ya wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Eulis Ani ieu dongeng karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian kalima. Sugan mah eta mah Bu Endah para wargi. Sugan mah moal aya we duana para wargi sadaya. Model Bu Endah mah nyaan. Cek paribasana atuh cenah beungeut hasil melir ebara cuka bibit teh lain bobodoan para wargi. Nya aneh mah aya paribasana. Lir ibara cuka bibit teh lain bobodoan Bu Endah mah. Atuh para wargi sadaya mangga urang teraskeun dongengna judulna nya eta Eulis Ani ieu dongeng karangan Koswara. Mangga para wargi anu mulia, urang teraskeun. Si Dodo bujangna Bu Endah nu teh tadi olohok bengong bari hatena banget nyawatir naker ka Eulis. Jeung keuheul pedah dunungan lalaki elehan pisan. Harita milu jabung tumalapung milu ngomong ka Bu Endah. Juragan, naon Dodo? Bu Endah muncereng ka si Dodo. Tapi eta budak umur 15 tahun tenang baik. Biasana sok ngelungkut mun disentak ayeuna mah ih tenang naker. Pamikirna asa taya salahna mun manehna ngelingan kanu jadi dunungan. Tiasa abdi ngiring cumarios ngiring jabung tumalapung. Narek ngomong naon kitu ai maneh? Tetep nyeuneu. Eta gan asa taya lepat. Nah pemijuragan pameget angkat. Nepangan ka ieu mana neng Eulis. Nu aya mah anu mutkeun pamanak abdi mah nu bodo. Sae we penginten kan. Ah, sia kokolot bengong teuing ngomong hirup teh beda nya. Mana ya mah bolon keneh deuleu. Budak geujeuna keneh jadi ngaong ngilu jabung tumalapung kana urusan kolot. Aing nyaho mana nu bener mana nu salah deuleu. Aing nya apa nu alus jeung goreng bari nage. Ini cia. Gerhes kan itu ngurun mah bau sungut ngomong ge gitu kan nonte yang Eulis apaan putra juragan pameget ari juragan pameget teh apaan cara ge agan nyate aya lepatna emutan abdi mah bodo neng Eulis teh kenging hartosna disebatkeun putra juragan kene. Jenten urang kedah mikanya ka anyeuna nya karamana ongkoh nya kedahnya ka putrana kitu nyah kurang ajar manehnya. Para wargi sadaya plah pipi si Dodo anu kenca dicabok satakerna. Si Dodo sok sanajan ditampilin ku awewe geungan wah ngarasakeun nyeri lain lumayan bari berbet lompat ka tukang sup ka kamarna. Eulis Ani cengkat red ka ukra bari pokna. Ayu kan ukra, weng-weng sur. Maha duis. Nyekal kana leungeun Eulis Ani nuka tingali para mitra dina kaayaan siga kurang saimbang. Lantaran pipikiran keur biro beda ku hiji hal. Anu mana para mitra manehna inget kanu jadi inu. Bari manehna usaha sangkan bisa mawa bapana. Tapi geninganan usaha mah usaha tarekah mah tarekah teu bisa hasil bapana teu bisa ini kelembur aya pamenta tinu jadi indungna kulantaran para mitra bapana sieun ku pamajikan ngora alias indung tere manehna. Atuh memang para mitra awakna jadi limbung alatan natu gena siga nu sabru-bruen rek labuh teh para mitra sadaya harita teh. Tapi harita disangkeh kujang ukra.
najan keuheun najan kurang sugemah hatena oge masih keneh warat eulis pamitan ka indung terena. Dikantun juragan punten abdi tos ngarepotkeun premios juragan. Nah, Bu Endah ngabalieur si Janu geuleuhna keur ningali eulis Ani. Padahal basa eulis nyolongkrong ngajak sasalaman dikepehkeun. Mungeun Bu Endah sasalaman nu aya mah nangtung we ngajengjeng siga arca. Bari panon bolotot pinuh ku tutupan ka ceceb anu pohara pisan. Bari asa napak asa henteu eulis kaluar ti jero wawangunan gedong dituturkeun ku Ukra. Kebat kaburuan nyakitu deui Bu Endah geus nuturkeun. Najan rada angang. Maksudna engke rek nutupkeun panto pager beusi dapan si Dodo geus asup ti heula ka anggona geus ngampi. Alatan tadi dicabok ku maneh. Ukra nungtun motor dibawa ka jalan kaluar ti buruan. Elisa ge miheulaan harita teh nungguan. Harita teh para mitra sadaya. Sedengkeun Bu Endah henteu nungguan mulangna Elis jeung Ukra sabada harita teh. Nutupkeun panto beusi pagar beusi terus dikonci sapada harita digembok. Girig asup ka imahna deui siga nu geus nya-nya. Oream kudu lila-lila papanggih jeung anak terena. Para wargi anu mulia atuh caturkeun Eulis jeung Ukra. Aya paribasa jauh teu burung cunuk, anggang teu burung datang. Komo kitu tumpak motor. Pitalun geus nepi ka lemurna datang ka imah sisi jalan keneh Eulis. Ngarasa heran. Lantaran ditepas loba jalma najan ukur kacaangan ku lampu cempor oge. Nyakitu deui diburuan di antarana aya bapa-bapa genep urang. Dariuk dina korsi meunang nginjeum ti Pa RT. Gagancangan Eulis leumpang muruk ka tepas. Tutas manehna turun tina motorna deka teu kungsi nanyakeun aya naon aya naon. Nyakitu nu araya di luar oge teu ieu loba omong naon-naon diantepkeun we. Harita teh Eulis Ani asupa ka imah bari ngadadak sepa bumi. Geus aya di tengah imah tepung jeung Bapa RT Katut Aki Ahmad gancang Eulis disampeurkeun. Buki tambah heran pikeun Eulis lantaran di patengahan tetera loba jalma. Leuwi loba batan anu di luar bari katangan kabeh paroman sijang nemu kasedih aya nu beurat. Torojol Bu RT kaluar ti jero kamar gancang muruk ka Eulis Ani. Langsung ditangkeup ti paparekat pageuhna keur bari reumbay cimata. Eulis sing sobar nung sing kuatnya anaking sing tabah nyabageur ngageter ngomongna semu anu beurat. Jol atuh para mitra boga sangkaan goreng we ngeunaan indungna. Nyaan Eulis jol boga sangkaan goreng numatak langsung Eulis tuman. Kunaon mate Bu? Yuk surang kalebet yuk. Eulis dibeyeng para mitra sakideung harita teh. Gatuha manehna geus aya di kamar pohara ngagebegna ningali indungna geus dirurub ku samping kebak. Nangkara kabari padang ngarubung-rubung. Ma. Eulis ngagang ceuri karita teh mukanya nyerian. Bari nyuuh kana dada layon indungna nu geus mulih ka jati mulan ka asal. Dipunut ku nurahayu dipenta ku nu maha kawasa. Pohara nyerina pohara tugenahna. Hatena nya-nya kiamat ku ayana nyaksian ka aya nu jadi indung. Geus mulih ka jati mulang ka asal dina mangsa kumanehna keur ditinggalkeun. Kuduh ma, miwarang abdi mios. Aduh, ari ma bade ngantunkeun ma. Eulis ngiring ma. Eulis ngiring teu kiat. Les, Eulis teu inget di bumi alam. Akibat meunang tenggelan batin pohara beurat. Geus ngalantarankeun Eulis Ani kapiuhan teu inget di bumi alam. Gancang Eulis dibeyeng ku Nini Ici jeung ku Pa RT Katotel Muliana atau terus dikedengkeun di kamar hiji deui sedengkeun layon mah terus digotong dibawa ka tengah imah. Setengah jam ti harita geus Eulis Ani ka karalilir bisa atuh ka tina bisa hudang deui lilir tina kapiuhanana
sabada dijia dirancetan di ceceran. Atu terus ditunga tuna dibawa ka tengah imah. Atu geus kitu para mitra bruk nyuuh kana dada indungna bari teureureuh ceurik ngadingdir. Ma, geus nda dihapunten, Ma. Hapunten, Ma. Bapak teh tiasa ka dieu, Ma. Aduh. Tibatan sareng kieu mah langkung sae. Eis mah ngiring, mah ngiring. Hestuning para mitra mata ketir nyanya. Kayan eulis yan ani ngamang saharita. Tere ketir kumaha atuh peger pikir eulis rek naon cicing di dunya oge hirup di alam dunya. Bari cuklek leweng cuklek lamping jauh kasintung kalepa. Nyage boga bapa ayeuna bapana geus boga anu ngora. Meni ijideun pisan ka manehna ceuk pikirna tibatan hirup mening keneh nuturkeun indung. Sing sabar anaking, sing sabar. Sing kiat ucu, sing kiat. Nyai ulah dianggo teuing emutan. Anggur mah doakeun we nu parantos mulih mah nyai. Sing ditampi iman Islamna dihapunten tina sagarupi dosa perdosaanana. Sing dicaangkeun di alam pakuburanana anaki. Ulah dibeumeuratan teuing ku Cimata anaki. Ngarah anjeunan teu ngarasa beurat. Eulis sapada ngupahan pada ngabeberah kuno araya di dinya. Bari kabeh ge ngarasa kanyaah nama geus tumplak para mitra ka eulis. Pak RT, teu sangki kieu kajantenanana. Sangki emak maut nalika abdi mios. Asa dosa, dosa ageung. Margi teu katungkulan ku abdi. Saterusna eulis senyuuh kana lahunan bapa ibu RT. Harita para mitra ningali kaayaan kitu atuh. Pak RT ge nyarita, deudeuh teuing anaking. Ulah dipake pikiran, ulah boga perasaan kitu. Hidup pokona mah ini teh apan ngalaksanakeun kapalaina almarhum mah teh anaki. Jadi berarti hidup teh geseng nyumponan sing sakur kahoyong almarhumah. Ulah boga pikiran yen indung hidup ditinggalkeun ku hidup anaki. Sinjanglar we ucu, sinjanglar emutan. Dos anu parantos mulih ka jati mulang ka asal. Urang makantun ngaduakeun. Aki, aduh sedih abdi teh. Eulis nyuuh pinah kana lahunan Aki Ahmad. Bari ceurikna leuwih tarik batan tadi bener-bener kanyanyeriana. Tugena abdi teh Aki, sugan teh moal kieu jantenna. Oge pun bapa alimeun ka dieu margi. Eulis teu kebat kaburu dati korona meni asa-asa nya-nya asa nyelek parawarga. Ngasa heula ngasa.
Kunaon nepangna anjeunna teu kersaeun ka dieu teh anyaki? Naon sababna pangna teu kersaeun ka ujug? Tapi kesangki bari sieu ka jantenanana aki. Naon? Meni tengah widian pisan apa angkat ka dieu nyaeta ku ku istrina. Oh, jadi ku tanya ngena tengah widian ya. Terus aki kaur deui cerik leuwih tarik batan tadi namplokeun ka tugenah para mitra sadaya ceuk paribasana atuh harita teh mun bucat bisu teh mah bucat bisu. Ngabitukeun perasaan anu memang ngancik dina lalembutanna. Duh, teuing, Nyai, duh, teuing. Ulah kapalangnya sobar, Nyai, kan ulah dianggo tugena. Ulah dianggo nyeri hate, da memang kitu kapalaina anyap. Sateka pola Aki Ahmad matatahan ka eulis anu. Nya Nyai lah da geus kitu kayang aranyeuna. Urang mah teu bisa ngajar kumaha, teu bisa maksa-maksa. Tok na Pa RT deui. Bari harita hatena mah milu keuheula ka Gan Abdul anu eleh kudu jadi pamajikan. Nya kitu keuheul deui ka Bu Ena. Butetela geus hangahakna karek anu jadi salaki. Padahal sabenerna mah Maisah teh minangka pamajikan anak kene Gan Abdul dan nepi ka wangkin harita ge tacan diserahkeun. Nu keuheul ka Bu Ena teh lain bae Pa RT, tapi oge Ibu RT jeung awewe-awewe atawa istri-istri sejenna. Balah nini isih meniti ka kareket. Ngagambarkeun pohara ambekeunana bari pohna. Aya awewe mana kitu-kitu teuing cenah. Teu ngarasakeun kana kaayaan batur. Padahal aya asa taya salahna lamunna mere waktu ka Gan Abdul sina ka dieu salome waktunya. Asar awewe ka sebelahan awewe kitu mah. Eta deui Gan Abdul abong bunga pamajikan geulis. Bara keneh jeung beunghar meni eleh pisan. Meni taya ajen sapeser lalakina naon kitu patut. Mun aya mah di dieu da meni hayang ngarowot abdi manini ceuk Bu RT. Cabok teh pantes awewe kitu mah tuman. Isi sewot naga. Tos nini geus dah ulah ribut teu puguh bari nagekeun-keun ulah saruana teuing. Da memang kitu kahayang maranehanana. Jabati eta apan jenis nage teu aya di dieu. Pa RT ngawawadiana. Barinya oge goreng. Ulah dibayar ku goreng deui. Pokona mah ya goreng ulah dibayar atawa dibales ku goreng deui. Najan geuheun, najan ambek, pedah kitu kaayaanana. Teu perlu urang ngagugu teuing nafsu ngumbar amarah. Bisi kaduhung. Kaduhung teh cara tiheula. Jeung bisi cilaka ke di akhir babakuna. Aki Ahmad panjang lebar ngalawadianan ka nini isi jeung ka Ibu RT. Untung nama nu duaan jarempe nu ayama terus ngagugulung ka eulis Ani di papatahan sangkan atuh panceng sangkan peger sangkan sabar sangkan kuat dina ngoning narima cocoba nu kaalaman mangsa harita. Para wargi sadaya nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng hujan ngeprui mangsa beurang harita manuk sirit uncuy ngelak. Harita teh dina luhur tangkal sure ditema ku sora gagak bari gegeleberan kiber kaditu kadieu nambahan ketir jeung jararauh panineungan najan kitu padumuk ka lembur sudipla mugarita keur ngurabkeun layon jongjon dina ngalaksanakeun pancenna masing-masing teu kaganggu ku sora manuk sirit uncuing nu disada kalereun kuburan. Teu ebat najan manuk gagak gegeleberan bari disada taya eureun. Rengseng ngurebkeun bari geus diurugan deui terus atuh palebe ngalekinkeun almarhumna atuh nu araya di dinya. Kusyu ngabandungan jempling anu hayangna batuk ge ditahan.
Elis mah teu milu najan tadina maksa ngan dihalangan ku Bu RT jeung ku Nini Isi. Untung nama nurut we najan kitu para mitra sadaya. Beurang ieu ti isu keneh tug nepi ka ayeuna tengah poe. Elis ngabetem wae henteu ngomong naon-naon. Nya kitu diajak nyarita oge manehna embungeun ngawaro. Maya mah ngabetem. Nya kitu cipanon si Janu geus saat buka memang geus liwati nyeri. Jeung tugeunah pangna kitu kaayaanana. Anu tetela mah para warga. Katana Elis ani kaasup oge Bu RT jeung Nini Isi. Teu ieu ngaganggu kana eta kaayaan. Najan kumaha maranehna ngamaklum kana sikep jeung kaayaan Elis ani. Anu kalebu dina sagara katunggaraan. Kumawakna nu jadi ibu. Ku ngantepna nu jadi bapa, ku ngewana nu jadi indung tere, kabeh pagalonga jadi hiji. Bari jeung meunang kanyeri luar biasa nyerina tim jadi indung tere. Ngaso heula para mitra, ngaso. Sedengkeun Pak RT jeung Aki Ahmad mulang heula ka imahna masing-masing. Lantaran rek narik heula cenah kaleuweung Tiis. Karunya domba mun teu dipanggalakeun jukut bisi kalaparan. Ngan ukra jeung babaturanana aya tiluan harita dariuk ditepas. Ngahaja teu ka mana-mana lantaran ngajaga dirinya. Jeung deui cenah bisi aya panitahna ti pihak Eulis. Atawa Bu RT nu perlu dilaksanakeun. Jabati eta bisi aya gan uhdi datang. Nagih nyamaranehna nu baris nyangharepan. Nyangharepan dina harti ngajelaskeun kana kaayaan nu sabenerna bangsa ayeuna. Bisi acan apaleun yen Bi Isah geus tilar dunya. Lantaran ngarasa wati renyaksian kaayaan Eulis nu ngabetem wae mungin ngomong. Ngalantaran ke Nini Isi jeung Bu RT ngajak nyarita dari anaknya. Eulis, Ucup. Ya Eulis, Eulis anak ibu. Cek Ibu RT, meniti mah Nini Isi kaduana Ibu RT menyarita. Eulis sukernan karak bengkang teh para wargi. Ngareret kanduaan sakedeung neutu tetepan jara rauh paninungan. Tetepan kosong melompong nupin uka sedih taya babandinganan. Geus kitu ngabalieur deui seperti tadi. Tetepan panon manco deui kana lalamut kami. Sedengkeun Nini Isih nuluykeun omonganana dibarengan kunyaah nu pohara.
ningetkeun kana nasibna eulis Ani anu yakin sakitu beratna dina nyanangan cocoba. Ulah muluwut teuing, Ucu, sing janglar, yeuh. Jeung nini teh rek umaja ka hideup anaki. Eulis ngarasa katarik oge ku carita nini Isi. Anu matak manehna ngareret deui ka nini Isi. Panon tuluy mencerong hatena panasaran. Najan kitu tacan werak ngomong naon-naon duka kumaha. Tikoro karasa asa yang mahalan. Ini teh rek ngajak nyarita ka hidep teh nyeta ngajak hidep ini ti dieu. Lantaran di dieu hidep teh eubeuh batur taya geusan paku kumaha. Taya pisan piheukeun paheuyeuk-keuyeuk leungeun paantay-antay tangan. Kukituna upama nyai satuju mah kumaha lamun milung ka imah nini weh di ditu. Keun bae heurin-heurin ge atuh ceuk paribasana dahar-dahar kitu atuh cenah. Mangih wae dahar atuh teu mangih wae keun bae urang mah puasa naha. Tetela henteu kapalang dinamikanya ahna nini Isi ngajak pindah ka Eulis Ani. Sangkan Eulis Ani milu cicing di maneh. Atawa di ditu di ibu lalaga ieu atuh da anaki. Balaur ibu mah teu boga batur naapan boga ge budak lalaki ayeuna teh keur kuliah di Bandung. Kumaha, rai, henteu hidep di ditu Is? Upama ngiru ka ibu? Nah, ibu RT ngajak di umajak kalayan. Someahna keur ngajakna ka Eulis Ani. Teburung nyurucut-nyurujudkeun cimata Eulis Ani harita. Ngadenge caritaan nanini Isi jeung bu RT. Carita anu kedah tina tungtung ati sanubari anu bersih. Carita anu pinuku geter-geter kanyaah nu taya bebandinganan. Lalaunan Eulis cengkak diuka bari nyarane kana bini. Titipan sagemrengna ditujukin kanu duaan bari tetap rembes kuci mata. Ah gitu atuh nyarita. Tegreg kanidina oge. Marahmai paroman ini Isi lantaran ayeuna mah. Eulis naikin ngomong najan sorana haroskos. Nyakitu da ibu RT atu para mitra bari ngusapan kana tak-tak Eulis bari ngagelenyu imut ku ngarasa bunga. Lantaran Eulis adaikin diajak ngobrol. Ibu gebung nah anaking bangga pisan hidup daik nyarita. Ibu RT ugenini. Kana perhatosan ti ibu sareng ti nini. Upamitaya ibu sareng nini waku maha nasib abdi. Daya kanwa nyampaikan pangharapan. Daya pisan gunung pananggehan. Daya pisan kanwa panyalinungan. Ayena ku ayena pangangkan kitu kan tenang. Abdi tengah nuhunkan rebu-rebu nuhun laksa ketika bingahan. Sareng bingah nutaya papadana ibu ugenini. Dan kumaha Ucu? Ya kumaha anak ini cincin. Kalau abdi mah biasa ngelaksanakeun anak. Mungkin gak maklum kersangga hapunten. Eulis embungeun pindah boh milu ka nini Isi. Pon kitu deui milu ka bu RT. Ari tadina mah nini teh karunya Ucu. Serius abdi bade di dieu we nini. Maknya ia bumi dikantunkan gitu baik. Gatuh naon-naon ini jemol maksa Ucu. Kan ini no bakal ngelehan mani hatunya. Maksa gini. Salila saminggu manini moal kaluar namoa ini ti imah iya. Rek di dia weh. Atu berang petinya marengan. Bakal marengan hidup. Kata mati langkung ini. Senos gitu kan tenang. Abingan hunkan pisang. Luk Eulis tungku lalaunan tonggong leungeunna dipake nyusutan Cipanono terus juuh masihan beungeutna. Ngaso heula para wargi ngaso heula ngaso.
orang tadi geus meunang jawaban nu ngayakinkeun. Bu RT mah tetep wae ngarasa panasaran mata karita pok nyarita pohara darian. Kumaha tuh mondi ibu di ditu di kaler, Is? Sanes nampi kana pangasih. Sanes nolak kana kanyaan, sabios abdi mah bade di dieu wae, Bu. Nyatena naon ibu ge moal maksakeun ibu bari sengalongokan ka dieu. Sanajan ari unggal peuting milung nenong ge dieu mah moal bisa. Tapi sate kapola ibu baris nepungan ka hidep, Is. Hatur nuhun ibu. Cek Lilis Ani para mitra dina sora anu ngagatro. Keur kitu kana panto kamara kadenge aya nu kakatro. Atuh nu keur ngobrol jempe parawani. Bu RT gancang tumanya mari panon mencrong kana panto nu nutuken. Saha? Abdi Bu Ukra. Tela ukran ngetrokan panto kamar. Oh, sugan teh saha ke atuh? Bu RT jeung ngejungnang ku muka panto berai tebreh muka. Aya naon, Kra? Cipayuna yagan Abdul, ngasih? Cipan? Sarang saha? Mira, ini. Ini kekarangnya surah mobil, nah, Kra? Betabuluan disimpan sisi jalan mobil, nah. Jika tuh keharap dari serangan heula di ditunya ke ibu rek nyarios heula ka Eulis. Mangga Ukra ngaleos deui ningalkeun Bu RT anu masih keneh ngajanteng harita teh. Geus eueuh Ukra mah para wargi sadaya gancang Bu RT nyampeurkeuna ka Eulis. Gek diuk dina urutna di sisi dipan kalayan popna. Ku Eulis ge panginten ka dangunya, obrolan ibu sareng Ukra nembeng. Kan tenang, Bu. Emang Eulis Ani launake, hampir teu kadenge. Kituna teh sikep nengah ruk semu sedih, nu aya babandinganna. Jaba aya perasaan keuheul kanu jadi bapa. Nu cenah mah ayeuna aya di tepat. Mah turun ka payun. Nepangan apa? Ali, Eulis gigi deug cipanon murugut murag kana dipan. Waktosna see. Dugi ka dieu heula para mitra anu mulia. Carios nyambung anu judulna nyaeta Eulis Ani. Dia dongeng para mitra karangan Koswara dina bagian ka atau para wargi ulah kirang-kirang yang ngahapunten tina kakirangan sarang kelepasan awal satu nyere pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae mangga.